Selamat sore. Baik, kali ini kita sedang udar-ider di daerah Cimahi, Sariwangi, Kabupaten Bandung Barat ya. Baiklah, inilah sebuah lagu yang berjudul Dan Dengarlah Bersama. Yuk, dengarkan dengan telinga-telinga yang molongo. Yuk, selamat menikmati. Yeay, asik, asyap bro. Wow, jangan lupa di subscribe Asyap bro. Hayang kawin, hayang kawin, geus tahan mang tahun-tahun raranda asik-asik. Hayang kawin, hayang kawin, geus kuat berang peuting aduh ngajaklay. Era ku tatangga rejeng babaturan, loba nu nyeletuk cenah kuring parawan laku. Isin ku Pak RT, isin ku Pak RW, sering ngalelewe cenah teu payu kalalaki. Hayang kawin, hayang kawin. Asik, asal joget atuh ah. Tah, ye, asik. Ha. Ma, bapak, simpang milikeun jodoh. Kuring boga titel jomblo. Hey, asik hiji candi panggung. Papa emak simpang neangkeun calon, asal ulah urut kucing garongkeun bae rada. Emak udah bengsrat anyar pegat. Emak komo bujangan. Emak so masih paten, masih disegel gal. Asik. Yo, Cahaji bare nyawer, Cahaji bare namihan nyawer. Terus aing nyawer bieu. Sodako. Sok. Sok atuh. Asik. Alah. Hei. Bu Hajat, Pak Bu Hajat. Hayang kawin, hayang kawin, geus teu tahan man tahun-tahun rarandaan. Hayang kawin, hayang kawin, geus teu kuat berang peuting ngajaklay. Era ku tatangga rejeng babaturan, loba nu nyeletuk cenah kuring parawan lapu. Isin ku Pak RT, isin ku Pak RW, sering ngalelewe cenah teu payu kalalaki. Hayang kawin, hayang kawin. Aib. Hey. Asik. Ma, bapak simpang neangkeun jodoh, asal boga titel jomblo. Hei, yang cantik-cantik dan gendut-gendut, yuk kita joget. Bapak, emak, simpang milikeun calon, asal ulah urut kucing geringkeun bae. Duda beunghar anyar pegat. Emak komo bujangan. Emak so masih paten, masih disegel gal.
mau ke pengantin, kebetulan pengantin lagi sendiri, lagi pengantin awewe wungkul. Wikuk, wikuk, wikuk. Iya. Permisi Neng. Iya, nah ini pengantinnya. Aduh asik. Ini lagi sama pengantin wanita, pengantin perempuan. Namanya siapa Neng? Winda Jessica. Apa? Winda Jessica. Apa Genda? Neng mah. Yang jelas atau kasih tahu nama teh. Jessica. Namanya adalah Winda. Dawi Jas. Duh, Winda bentar pemirsa, salah. Namanya adalah pengantin itu Winda Jessica. Win itu kan kawin. Oh, namanya Winda Jessica. Udah lama jadi pengantin? Udah seminggu. Oh, akad nikahnya udah tadi. Enggak, akad nikahnya tanggal 23. Akad nikahnya tanggal 23. Wikuk. Coba bilang wikuk. Ayo. Wikuk. Kurang kenceng. Wikuk. Ayo. Wikuk. Lagi serak kita. Oh, lagi serak. Ceritanya sudah seminggu akad nikah. Berarti sudah diwikuk. Oh, sudah. Langsung. Sudah. Maksudnya gini, sudah bulan madu. Belum. Malam pertama. Kok bilang udah Nyok? Udah. Bener. Udah malam pertama. Wah, gimana rasanya malam pertama? Nah, kita tahu. Pemirsa, kita korek-korek gimana rasanya malam pertama pengantin, karena nikahnya udah seminggu yang lalu. Kali ini lagi mengadakan resepsi pernikahannya, ngundang teman-teman keluarga, family untuk turut memberikan doa restu. Malam pertamanya gimana tuh? Menggatanya sih ya. Hah? Emang mana? Nah. Ini kita bareng sama suaminya juga. Hey, salakina, kadieu heula, diuk dieu. Geser dikit coba. Nah, oke. Sok amang diuk, amang. Sok. Tah gitu, kita sudah bertiga. Nah, kalau tadi Winda Jessica, nah ini pengantin cowoknya namanya adalah Amang. Muhammad Yusuf. Amang Ucup Amang. Mang, tadi udah nanya ke pengantin, katanya nikahnya udah seminggu yang lalu akadnya. Ya. Berarti udah malam pertama, bener? Udah seminggu. Oh, udah malam pertamanya udah waktu pas udah akad. Gimana rasanya malam pertama? Ya. Gitu deh gimana? Ya beda lah, biasanya tidur sendiri kan, pas dilihat sekarang udah ada istri. Tapi jangan aneh, jangan heran kalau udah nikah gini ya Nengnya. Nanti kan tidur berdua, ya. Malam tidur berdua. Nanti pagi-pagi jangan heran kalau ada yang bangun jadi bertiga, ya. Ya Neng ya? Ya. Jangan heran baru seminggu pasti belum tahu ya. Yang pasti para pemirsa Idar Sulastri Channel, kali ini ada Muhammad Yusuf yang nikah bersama dengan Winda Jessica. Sok bilang ini siapa? Nih Muhammad Yusuf. Saya Muhammad Yusuf. Sama Neng Jessica. Winda Jessica ya. Selamat ya buat kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sejahtera, menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah, dan cepet dikasih momongan. Amin. Pingin punya anak berapa? Dua cukup. 2, 3 deh, 3. 2 cukup. 3, 4, 5.
Katanya mau 2 aja dulu. Yang pasti dari anak tersebut yang akan menambah kasih sayang dari kedua mempelai ini. Semoga langgeng, bahagia, dan salam doclo mania. Ya, salam doclo selalu dari Idar Sulastri. Kita kompak bareng-bareng bilang wikuk wikuk 3 kali ya. Yuk, 1, 2, 3. Wikuk wikuk wikuk. Selamat wikuk. Selamat wikuk. Bare sareng pengantin ah. Kalau ulah ka dipoto urang ulah rek action. Hei, rek action heula urang. Pangmerakeun. Tawa ka dipoto action heula urang. Jeung Epi can nyawer. Mapai jalan satapak ngajuk-juk ka hiji lembur teu karasa capek sabab aya nu diteang hujan angin dordar gelap taya gesan keur ngiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jeung nu penting mah asarti ka tempat anu dituju rek ngalong mawar bodas nu moal laka sugan tea moal gagal kembang geus aya nu boga titit ge asa Korea leumpang ge asa ayang pikir kita dina lamun bakal nyeri hati hoream geus teuing mikirana pipanyakiteun mikirana pipanyakiteun teu kasawang teh Epi sayang ti anggalna teu kapikir kita dina lamun bakal nyeri hati hoream geus diteuing mikirana pipanyakiteun mikirana pipanyakiteun Neng adab deui tuh neng joget dah. Olahraga heula bulu. Bulu ieu. Ieu keur tayangan udar ider. Asik. Yo. Tepi mana Tepi? Wati, bade Wati. Ye. Asik. Ha, ha, ha. Ayo joget lagi. Taubat. mapai jalan satapak ngajuk-juk ka hiji lembur teu karasa capena sabab aya nu diteang hujan angin dordar gelap aya gesan keur ngiuhan sanajan awak rancucut teu paduli ka jeung teuing nu penting mah asa nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal laka ala sugan tea moal gagal kembang geus aya nu boga indir ge asa hoream kembang ge asa ngalayang Yo joget yo. teu kasawang ti anggalna teu kapikir ti
nyeri hate hoream teu sudi teuing mikirana pipanyakiteun mikirana dipanyakiteun teu kasawang tepi ti anggalna teu kapikir pitadina lamun bakal nyeri hate hoream teu sudi teuing mikirana pipanyakiteun mikirana pipanyakiteun teu kasawang tepi mana tuh dianggalna teu kapikir ditadina lamun bakal nyeri hate hoream teu sudi teuing mikirana pipanyakiteun mikirana pipanyakiteun